Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ayeuna urang tumandang ngabahas tentang i'rab. Jadi dina memahami kalam Arabiyah, bahasa Arab, i'rab teh perkara anu penting pisan. Bahkan aya istilah laula i'rab lam yu'lamil murad. Jika law atau lamun teh mah teu aya i'rab, maka maksud moal diketahui, moal dikanyahokeun. Jadi dina kalimah Arab, dina bahasa Arab, ya kalimah bakal berubah kumaha tergantung posisina. Beda jeung bahasa Indonesia atau bahasa Sunda. Namun dina bahasa Indonesia, contoh lah karena bahasa urang supaya paham lah. Namun dina bahasa Indonesia, hiji kalimat atau hiji kata dimanapun posisinya pengucapan tetap seperti itu. Misal contoh kata rumah lah, rumah. Rumah ya misalnya jadi subjek. Rumahku di sini misal contoh. Nah, itu kan tetap mengucapnya rumah. Itu jadi rumuh, jadi rumih kan itu. Atau misalnya jadi objek. Saya membuat rumah. Rumah dirinya posisinya jadi objek. Kemudian bahasa Indonesia tetap dibacanya rumah kan, diucapnya rumah tetap. Atau misalnya jadi keterangan, saya mengaji di rumah, tetap bahasanya rumah, tetap berubah. Tadi bahasa Arab mah berubah. Lamun jadi subjek bacana kumaha, lamun jadi objek bacana kumaha, lamun sebelumna aya huruf jar bacana kumaha, itu beda. Tah perubahan-perubahan ieu disebutna i'rab. Jadi orang mengenal ieu posisina sebagai apa, ieu jadi naon ya posisina kalimat ieu dina susunan kalam. Tah posisi eta teh disebutna teh i'rab. Ieu teh jadi subjek, jadi fa'il, jadi objek, jadi maf'ul atau jadi naon. Tah eta teh kapendakna teh diketahuina teh tina i'rabna. Maka dia dibahasakan al-i'rabu ari ngaran i'rab. Eta huwa ari ieu i'rab, eta taghyiru awakhiril karimi, barobahna pirang-pirang tungtung kalimah. Tungtungna hungkul, inget-inget. Tungtungna kalimah, maksudna kalimah teh mun dina bahasa urang mah nya kata. Tungtungna kalimah li ikhtilafil awamili adakhilati yang laiha. Karena beda-bedana amil anu masuk kana eta kalimah. Insyaallah ke bahasan tentang amil naon wae ya. Namun kilah intina mah. Jadi di bahasa Arab, di mana i'rabna berbeda, kalimah bakal beda pengucapanana. Contoh paling simpel, misalkan ya, misalnya lafadz iya, jadi tilu lafadz iya. Di dia mimiti ucapan Allahu Akbar. Nuka dua ucapan Astaghfirullahaladzim. Nuka tilu ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Tinggal di dia. Di dia ayat tilu lafadz Allah. Nah. Ya lafadz Allah kene. Tapi itu beda posisinya. Maka dia beda, bacaan lagi beda. Allahu Akbar. Dina takbir Allahu lafadz Allah hakna dibaca dhammah. Dina istighfar Astaghfirullahaladzim lafadz Allah hakna dibaca fathah. Dina bismillah Bismillahirrahmanirrahim lafadz Allah hakna dibaca kasroh. Tah iya teh perubahan ieu disebutna i'rab. Kenapa buat beda? Sebab posisi dina kalimah beda. Lamun dina takbir Allahu teh jadi subjek, jadi mubtada mun ceuk bahasa Arabna. Allahu ari Allah eta akbaru anu agung. Nah, maka dibacana dibadomahkeun tungtungna sabab ketika jadi subjek, jadi mubtada, kalimah teh harus rofa. Lafadz Allah di dia rofa, engke aya istilahna rofanya. Anu ditandaina rofana ku baris dhammah. Dina istighfar Astaghfirullahaladzim ieu lafadz Allah posisinya jadi maf'ul, jadi objek. Astaghfiru abdi nyungkeun pangampura. Kasaha nyungkeun pangampura? Allah ka Allah jadi objek pan. Abdi nyungkeun hampura ka Allah. Tah ieu sampai jadi objek jadi maf'ul. Maf'ul aturan dina bahasa Arab, maf'ul harus nasab. Tah salah sahiji ciri nasabna teh nyata ku baris fathah. Nu terakhir Bismillahirrahmanirrahim ieu lafadz Allah dibacana kasroh. Sabab i posisinya jadi mudhof ilaih tina lafadz bismi anu pernah dibahas tina bahasan tentang Bismillahirrahmanirrahim. Jadi juz kedua jadi bagian kedua tina dua kalimat anu dihijikeun mudhof ilaih teh. Misal contoh, kamari pernah contoh rumah sakit itu idopat kan bahasan rumah sakit. Misalkeun anak didik itu mudhof ilaih dua kata dihijikeun gitu. Tah ieu bismillah nama Allah tah mudhof ilaih lafadz Allah na teh. Tak lafadz Allah karena jadi mudhof ilaih aturan harus khofad kudu dikhofadkeun tara salah sahiji tanda khofad teh nyata barisna ku baris kasroh. Ta ieu namina i'rab. Perubahan tungtung kalimat, tungtungna hungkul, baris tungtung hungkul
Iya teh disebutna i'rab karena memang beda-beda amil. Maksudnya beda-beda amilnya salah sajina lah supaya simpel memaknai beda-beda posisi dina kalimahna. Ieu mah jadi subjek jadi mubtada, ieu mah jadi maf'ul jadi objek, ieu mah bismillah jadi mudhof ilaih atau jadi penyanding kanu kadua mudhof ilaih. Enak ieu ari perubahan dina kalimah i'rab aya sabaraha atau i'rab teh aya sabaraha. Wa aqsamuhu jeung ari pirang-pirang bagian i'rab eta arba'atun aya 4. Jadi perubahan eta aya 4 perubahan. Raf'un ka hiji i'rab rafa, wa nasbun jeung kadua i'rab nasab, wa khafdun jeung katruna i'rab khafad, wa jazmun jeung kaopat i'rab jazm. Urang mengenal nama i'rab lah. I'rab aya 4 rafa, nasab, khafad, jazm. Tos we kitu heula. Falil asma'i maka tetep pikeun pirang-pirang kalimah isim. Min dzalika tina i'rab anu 4 tadi kan aya 4 rafa, nasab, khafad, jazm. Tah tinu 4 tadi ar-raf'u ari i'rab rafa, wan nasbu jeung i'rab nasab, wal khafdu jeung i'rab khafad. Tah, kalimah isim mah dari 4 i'rab tadi anu bisa nerap teh cuma 3. Rafa, nasab jeung khafad. Maka jazm teu aya, walal jazma fiha. Teu aya i'rab jazm dina kalimah isim. Ya contohnya seperti ieu. Lafaz Allah kan kalimah isim. Urang tos sorang. Salah satu cirina nyaeta aya alif laman. Tapi kalimah isim rafa tah jadi subjek, nasab jadi objek, inu khafad jadi mudhof ilaih. Teu aya i'rab jazm moal aya dina kalimah isim. Walil af'ali jeung tetep pikeun pirang-pirang fiil. Nah, kata-kata kerjanya pirang-pirang fiil min dzalika tina i'rab nu 4 ar-raf'u ari i'rab rafa, wan nasbu jeung i'rab nasab, wal jazmu jeung i'rab jazm. Wala khafdu jeung moal aya i'rab khafad fiha dina pirang-pirang kalimah fiil. Jadi kalimah fiil mah hanya bisa diterapkeun i'rab rafa, nasab jeung jazm. Moal aya i'rab khafad. Kenapa? Sabab i'rab khafad mah pan tanda pikeun kalimah isim. Sakumaha bahasan tina video sebelumna. Salah sahiji ciri kalimah isim teh bisa di-i'raban ku i'rab khafad. Oh berarti kalimah nu lain teu bisa. Iya, kalimah fi'il oge teu bisa. Nu bisa katerapan ku i'rab khafad mah isim mungkul atau berarti kalimah fi'il cuma bisa katerapan ku i'rab rafa, cuma bisa katerapan ku i'rab nasab, cuma bisa katerapan ku i'rab jazm. Engke aya bahasanana mana wae kalimah isim anu harus rafa. Posisina posisi naon wae harus rafa teh. Bisa contoh tadi jadi subjek jadi mubtada. Engke dia bakal aya bahasan kalimah isim mana anu harus dibacana nasab. Engke insyaallah aya bahasanana sekitar aya 15 posisi ataupun 15 i'rab anu si kalimah isim harus dibaca nasab. Oge termasuk kalimah-kalimah isim anu harus dibaca khafad engke aya bahasanana. Anu cekepan lah sakitu. Tiasa ieu video diulang-ulang supaya kita lebih paham bahwa ini paling penting dina ilmu nahwu urang mengenal i'rab. Sabab lamun teh masalah dina mengenal i'rab dan ngidentifikasi i'rabna jadi naon, urang bisa salah memaknai. Misal contoh urang ngucap kieu. Bisa salah memaknai dina kalimah. Ya budu misalnya. Ya budu nah misalkan aya lafaz kitu teh. Ya budu beribadah. Tapi kan harusnya kieu, ya budu beribadah Allah kepada Allah jadi maf'ul jadi objek. Sabab nu bisa diibadahan Allah taala hungkul. Ya budu beribadah Allah kepada Allah saha nu ibadah ka Allah teh Muhammadun. Muhammad jadi fa'il namina. Jadi objek jadi subjek. Setelah beribadah ke Allah saha Muhammadun, Muhammad berarti artinya Muhammad beribadah kepada Allah. Coba lamun ieu dibalik. Barisna dibalik. Ieu nu kuduna dibaca dhammah, dibaca fathah kalah dibaca dhammah. Ieu nu kuduna dibaca dhammah kalah dibaca fathah. Muhammadan. Makna ge bari bertukar. Ieu nu jadi objek, jadi subjek yang jadi objek. Maka maknanya benar jadi kieu ibadah saha Allahu Allah Muhammadan ka Muhammad. Allah ibadah kepada Muhammad. Itu kan jadi sesat. Jadi sasar. Makanya dina memaknai kalimah-kalimah Arab sebelum yang melihat terjemah lafaz, terjemah perkata, orang kudu apal lah i'rabna. Sabab bisa salah memaknai. Memang benar hartina yang dulu ibadah. Memang benar maknana Allahu ya Allah. Memang benar maknana Muhammad ya Muhammad. Tapi kan ketika memaknai jadi salah. Sabab salah baca. Yang budu ibadah saha Allahu Allah Muhammadan ka Muhammad. Allah beribadah kepada Muhammad. Meureun jadi sasat kan ya. Mata kitu ieu pemahaman tentang i'rab teh penting pisan. Tiasa ieu diulang-ulang videona supaya paham bahwa i'rab teh perkara anu jadi paling penting dina ilmu nahwu. Engke ngabahas
ciri-ciri tiap-tiap i'rab. Pan i'rab tadi aya 4, rofa, nasab, khafad jeung jasm. Tah itu ngagaduhan ciri-ciri masing-masing. Insyaallah di video selanjutnya kita lanjutkan. Sakitu heula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.